Ame kaula teh teu boga rasa yen kaula pangkawasana. Da yakin di luhur langit masih keneh aya langit. Rama Guru. Rama nuhun atuh ai terbuka mah. Kade bisi nyeri hate maneh henteu. Melihan kaula mah bingah pisan kumu bingah. Syukur aya kitu. Nanging hapunten rek manca kana cariosan salira Rama Guru. Ari kitu kaula teh memang aya anu kada didugikeun ngeunaan pribadi kaula. Kulantaran panginten salira katinggal yen diri kaula teh beuki dieu. Awak teh beuki ngorotan Rama Guru. Paingan panon carelong jiga nu capek atawa aya kahaya. Memang kaula teh aya kahoyong nu can laksana Rama Guru. Ci atuh naon? Bisi hayang deui nambah harta bana. Teu hoyong da sini kaula mah parantos nyonom. Lubak libuk harta bana terjadi jaminan pikeun kebagjaan diri kula Rama Guru. Ai kitu. Kaula inget saur empu kecapu jangga. Gunung tanpa tutugan, sagara tanpa katepi, sodagara teu wareg, dunya unggal poe dengan usaha anu leuwih bucekil tibatan anu diusahakeun sapopoena. Pandita teu wareg ilmu, unggal poe bukan kitab ciri-ciri masih ku ilmuna. Atuh ieu teh karandapan ku diri putra Rama Guru. Naon dina harta da sidik kula teh pangbeungharna. Dina tahta da sidik kaula teh pangluhurna da salaku raja di nagara. Anging aya kahoyong nu can laksana. Anu melit geruhit dina ati, sumarambah dina bayah, ngajengjeng dina angen-angen Rama Guru. Beureun uninga kaula teh tiba heula nepi ka ayeuna salaku raja teh ngan ukur bubujangan wae. Hirup sesoranganan da sidik geuning Kangjeng Rama Kangjeng Ibu teh parantos ngantungkeun tilar dunya. Kaula teh dina mangsa capek digawe di nagara eueuh batur pikeun ngobrol dina mangsa simpe. Cindekna kaula teh hoyong nikah Rama Guru. Ai itu gini. Hayang kawin leres bagja. Bila kadar hayang nikah, bila kadar hayang kawin bari jeung geus pantes hidup teh geus satengah tuwu dina umur oge. Leres Rama Guru. Nanging kaula teh nyuhunkeun ka manang di salira manawi sareng manawa aya pikeun bombolonganana. Hayang can laksana kaula hayang kawin kahiji wanoja anu DP Citra. Rama Guru.
baca nu daya papadana hidup ieu pisan anu dipika hayang ku amat teh anu didago-dago teh eta didago-dago di bareto ditunggu-tunggu di kapungkur mangsa ayeuna hanjeun hayang kawin eta pisan ibadah nu panggede-gede na teh lintang ti nikah kasep jeung panglila-lilana ibadah memang pisan Rama Guru nya istri ti meniwano jati mana hidup teh hobi ulah nah hayang kawin teh panjeun teh ka urang kawung hilir alim atawa hayang kawin ka ibu kades alim nah sieun dicarekan ku anakna ya kasihan majis tuh ya atawa hayang kawin ka urang Cikuluwuk alim ka urang Tajur teu hoyong ka urang Belendung alim ka urang Nagrog alim ka urang Burujul teu hoyong ka urang Kawung Girang alim gening uninga salirat darah dieu gening uninga darah dieu nya da aya tulisanana di handap paingan tunggu menawi teh ka urang mana kasaha istri teu menik wano jati mana moal burung sukaeut atuh eta awe kapalae ku hiji raja sakti mandraguna bari jeung beungar ngan anu jadi kamelang kaula teh kulantaran ieu awewe teh nyatana geus boga salaki oh geus ridu geuningan geus boga salaki itu Rama Guru kelanan maksudna geus boga salaki teh geus randa atawa masih kene salakian masih kagungan saroge ulah malea tapi ada dipikir dipulak balik dipapai dirasa-rasa kula bogosa teh ka pamajikanana lain ka salaki hor geuninnya sugan teh kanu lengo tak kituna pangna salira di haturana linggih ka dieu nyuhunkeun bongbolongan kalayan nyuhunkeun bantosanana Rama Guru kamandang majis tuh kulantaran ieu salakina teh sami murid salira kene adi saperguruan kaula pangnyuhunkeun ka salakina sangkan diserahkeun kalayan dipasrahkeun ka kula Rama Guru saha maneh pamajikanana si Arjuna anu ngaran Subadra tah ku kituna menta supaya kaula menta bongbolongan anak kalayan supaya dibantosan kaprihatinan diri kaula Rama Guru wejar menang lara dan ati ngira potenge ati ngira solen rasa lin pawarasa salin pawarsa lir kalimpudan mega bodara awor lan mega putih lan mega putih selopan misa kedapan boten ngawangsul margane pun peteng penggalih
hari mergi jauh tina dugaan anggang dina sawangan tenyana kieu bakal barang nu kemang kaduolohok bingung nu temang hitung susah mana nu taya sudana itu pangemutna nanging kunirahangan dika eta teh nyaha nyarita teh nah make sasauran kitu salira parsi dikiraha kaula make jeung heureuy Serius mah. duh nyanggakeun we nyanggakeun ngajedog teh cicing teh paingan sia Sarwana ya. ditanya di ditu keneh ka dieu aya naon ngabetem we bari jeung cicing di pelong beungeut teh ngabalieur kitu maneh teh waduh lain aduh-aduh sia ye maneh teh ibarat supir jeung kenek supir nunutan kenek bagian atawa buah sarwana sia ge ngadukung waduh sadaya daya Oh, buat tim sukses nah gitu mah. kasep kumaha Rama Guru teu payus mungguh di ratu teu layak mungguh di raja teu geuning mungguh di pamimpin kalakuan saperti kitu mika hayang pamajikan batur Anu geus hidup mah kieu. ari kitu kumaha ye hukum di mana pasal sabaraha di negara anu ngawenangkeun lalaki puak paok ka pamajikan batur Pulang paling ya. bari jeung ieu teh pangkat raja ama tadi kursi kerajaan tahta kerajaan salaku raja teh jadikeun pikeun lahan ibadah ulah jadi lahan pikeun ngajieun anjeun ngajeungmuskeun kana lawang neraka Eta ulah salah digawe ulah salah kaprah. dina lebah kawina hidup teda ama masidiknya tujuan da sidik eta kewajiban lalaki kalau jadi pamajikan tapi ama teu nya tujuan di mana anjeun mika hayang hiji lalaki hiji awewe anu eta awewe teh masih dicang-cang ku lalakina Nya. Aya ikatan keneh mah ulah. sedangkeun bari jeung ieu teh anak murid ama oge nganung hati adi saperguruan anjeun Nya. keun beungeut ama Adi sapakuron tuh. dah kaula tadi terus nyarita yen kaula bogoso teh ka pamajikanana lain ka salakina sanajan bari jeung kitu ge salah kaprah Adi jeung sa kampus geus sok. Ku di kelas geuning tuh. ama bakanya tujuan anjeun kawin ka awewe anu lengo bujeur higa manusia widadari sok ku ama dilamar Dirojong pisan nu lengok mah. dirojong ku ama Anu lengoh mah. kanu lengo mah atawa karanda dahat teh atuh Rama Guru ngaran-ngaran hate dipangpalerkeun ge hese sanajan loba keur gantina moal cara anjeunna Rama Guru beras beuheung yuni bagong sia Dokter kitu kalakuan teh. ye eta teh nafsu disebutna cing ingat hukum nafsu mata kaduhung badan nu katempuhan diri nu kacing cirihi awak nu katalangsara sanajan sifatna raja sanajan boga rasa kebal ku hukum pangeran maha uninga bujeng ingat kana leka paripolahna manusia uteukna ati uningaeun kade sia nah kakak jiga nu ngahulaknya heueuh ngalarang aing mah Pasti nyarek atuh anu riduk kitu mah. naon make jeung nyarek sababnya ama kanu jadi hidup Eta punya anu nyarek teh kieu. dalam tekadalian ku anak murid mah teu moal diantep ku mau bodoh. dasarna mah ieu mah nyaah bisi labuh ku laku dikujubar ku akhlakna Kali-kali nu dipikanya anak aron kitu. ratu moal ngahukum pamarentah moal nyiksa angin laku lampah nu bakal jadi hakimna diri melak hade buah hade melak goreng buah kade
Anjeun pamimpin kudu nyen contoh anu alus ke hayat namanya aya hiji pamimpin make jeung hayang ngawin hiji awewe bari jeung boga salaki keneh alus teu pamimpin kitu kurang ngomong sia kudu sadaya-daya ngomong sia kamarera tuh wa sarwana sia ampun da kaula ge ngalarangan kaula mah daya tangan pengawasan boa sianuan proyekna mulanya ish sadaya-daya buat tim suksesna tim sukses ya teh dibayar sabaraha kitu bubarja kusuma kumaha setiap jelema atawa anjeun lamun teh wani nyabakseuna kudu wani panasna paduli jan kaula wani nyabak panasna dahat teh geus ngait meurit ruhit dina ati sanubari subadra geus katanem dina hate kaula hese geus bogoh mah hese geus bogoh mah ama moal ngarasakeun bogoh ka awewe kumarasana da ama mah geus kolot hah da kaula mah aya keneh tenjeragan aya eta si edan pika kitu ngomong luas ya kitu teh heh ama ge sarua ama ge boga pernah ngora heula baheula nah geus legok dina lebah dia ama ge ngarti kumarasana cinta ka istri ngomong kolot ama boga ugeran nyatana agama teu dimeunangkeun agama mana-mana wae oge pikeun ngarebut ka pamajikan batu ieu mah kieu we ama naon kumaha carana we sakan bisa kapimilik subadra na salira baka mangmentakeun ka Arjuna tah kumaha teu sudi aing teu sudi abrig-abrigan teu suka aprak-aprakan munggul apruk-aprukan sakali deui sajarita rek keukeuh kalakuan kitu kata bade sakali deui rek keukeuh bade sakali deui sia bade geus 3 kali tuh nista maja utama ngan di dieu samet dieu ama rek neuk leuheur melah jagat ngagurat jantung putuskeun hubungan antara murid jeung anak murid jeung guru paduli aing balik hai aki-aki 7 mulut goblok awas ya mun minta beas ka dieu mah diberek ku aing si Huis gitu tua boga guru TK goblok kahayang anak nepi ka diantep ieu bila kadar hayang kawin aing nepi ka dihina dicarekan kalayan aing nepi ka diputus hubungan antara murid jeung guru silaka yuk power tos kieu aduh petik udah lamun disentak masa si gandut ngadukung ka aing hah ih ai kaula mah pedinggiringan we mangga kaula mah kedah kumaha oge nanging ai hate mah memang condong keneh ka Kangcing Rama Guru Cicing sia ulah-ulah ieu di kerajaan aing cicingna kursi kerajaan hah nganung hati aing raja nganung hati aing menang nganung hati aing kawasan eta aing teu sudi abrig-abrigan teu suka aprakan lamun aing can bisa mibanda anu ngaran Dewi Subadra hah ditarikahan itu wayahna teu bisa dipenta paok bisa jalan lemas paok Subadra culik itu aing geus teu kuat hayang oleng panganten jeung Dewi Subadra hayang geura laksana cenah tuh yang nyulik nu batur tuh sabab aing teh tipe penting ka impi-impi ti beberapa bayang-bayang Dewi Subadra meuni cicing wae dina kongkolak panonakan nu Bareng kadelebeun takarasa nu geulis Dewi Subadra
Sigana wae lamun teu kauntun tipung katambang beas laksana kapidurian ka manehna. Kajeun kena paeh ngabale bangke ngajampana pugang tibatan teu laksana anu geulis Subadra Sok hayang wayah natulungan wayahna hae wayah natulungan kaprihatinan diri akang kumaha we carana ieu ngan yakin ame ngahindarkeun para wartawan bisi pajakeun aya raja pajakeun batur wayahna di mana hasil puak paok ka Subadra bawa ka pila bawa terus kanu aman panyaweyan rarek di mana ge pek-pek masia hah nu penting aman bawa ke Ciwidey nu gede angin bawa ke Ciwidey mah nya urang canak we ka Curug Apuy oh masia we hah nu penting hasil kedah kaula mawa pasukan Gusti sok rek sakompi dua kompi sabatalion pek teh deui hah nu penting kaula penta hasil kalayan hasilna bawa ka pila sae nanging kumaha eta Kang Cing Rama bakal diupahan hatena kapaduli teuing nah tepeulah geus butuh mah datang deui ka dieu Pak butuh mah datang keke sae iraha kaula kedah miang Gusti ulah disukedokeun ayeuna mangsa nu hade hah hayok ini beralu bampah aing teh suka nungguan lila-lila teuing meta supaya 2 poe beres waduh montong waduh sia hah sae mah ujug inga kapunut marga ning tanaga larapati kasanggaka rampung dawuh tutas pangandika katigas kantun pinana bra lumampah wiwit di melayang rana permios Gusti pra dina kongkolak panon akang gelis geus teu sabar akang hayang oleh panganten jeung nu gelis Dewi Subadra iraha atuh nyai akang soranganan jeung salira paduduaan silih tangkep akang teh hayang silih simeuh ku kadeudeung silih banjur ku kayung-yung silih seblok ku rasa kasono nu geulis Subadra hayang geura laksana samya lumampa kondur satengahing pangkona dan mira ingkang samya lumampa mandek satengahing marga satengahing marga satengahing marga alias
Makanya Dinten teu kena temerean di hati teh. tak tos ikut teh batuk lah teh. Nanging kaula da sidik Tugas salira matu. tugas salaku raja anu mangkon prabon di negara. Laras itu. Yen pasal di negara teh hiji, pasal kahiji raja terasalah. Karena salah nu kadua. Pasal kedua di mana raja salah kudu balik deui kana pasal kahiji. Eta bagana teh kula. Airek nyarek da sidik ku pangluhurna anjeunna. Eta kawasa. Geuna tuh. Bobot pangayong timbang teraju abot enteng aya di salira panjenengan kanca. Laras kula. Iwati sumuhun dawuh kaula. Laras. Parendene kitu. Mahat sobi kula. Genteng-genteng ulah potong. Sanajan begengge ulah dipikat digotong. Tahu lah. Dek diresikoan we ku kaula. Sae kula. Ngan anger we hate mah teu geunah da hate atuh. Tak tos kudu teh matu deh. Dipangpalerkeun ge hese. Eta kula. Sajumlah tam-tam angkot puta angkot puta. Kula. Ya pahareup peraringan. Bangga. Digana we babarengan ulah teh kaingan soalnya solame Kurang mah disiran heula rek gini-ginitan teh. Ngahaturkeun sembah pangabaktos diterima. Aya naon Gusti? Calukan batur-batur sina karumpul aya sia buuk nepi ka cawig-wig kitu kunaon? Disiran heula. Nu mawi nemereng sia sareng pun bojo. Eta pas saya wae di pabatikanna tuh dah. Naon kulantaran naon pasia teh abdi eleh selawat kulan. Sia Itu we jeung pabatikanna teh. depo wae tapi teu withdraw. Bejaan batur-batur. Oke bos, siap. Punten kapenggaran, sok. Bisa. Batur-batur salamun. Waraya sadesa. Ya kumpul euy. Bangga kula. Donongan geus ditah ka dieu memang aya proyek jigana ieu. Bangga ngurus kula. Ya sering. Lain meuni asa kula wararaas ka dieu deui. Ya kumaha deh. Katilu kalina datang ka dieu unggal mangung ka dieu unggal hujan we. Bae di. Ayeuna mah lila halodo. Halo do, aya nama ketur kali nama. Siap kade. Bangga. mana dirarangan soalnya solame Sumang nyanggakeun sembah pangabaktos diterima. Lain diterima. Maksudna kumaha? Anjing bolot si anjing teh. Demuan teu ka aing teh. Kepusing nama aing si anjing teh. Eta tulungna mah ka babaturan. Sia diterima ke dieu. Oh si mohon atuh. Naon cenah? Nya cek aing oge si anjing. Seuk dunungan diterima. Diterima. Wah, halodo dah. Tuh hujan. Tuh kan kena hujan si anjing. Ngaramung lah salina mah. Diterima goblok. Diterima. Tuh ayeuna mah geus make kanopi. Baheula mah acan ayeuna mah di kanopi sanajan bari jeung hujan oge moal hariwang. ini ayeuna mah Iuh ayeuna mah ku Ibu Hajah Yosha Nopita. Nyaho Ibu Hajah Yosha Nopita lain Ibu Hajah Yosha November. Tong sakamana karep wae. Nah saha nyebutkeun November? Tapi lieu Karyana luar biasa. luar biasa. contoh sarerea Nyaho, Nyaho,
kades kuwu siapa kuwu lain kado lain kuwu nah saya nyebutkan kado siapa eta teh hiji istri anu binangkit jadi inung salarea gaji oge teu ditarima demi Allah eta heueuh nyaho doa ulah bogoh eta cing lipat mani Eta ku bogoh wae. awas nu can boga pamajikan nah sia nu ngomong kitu teu kenge kami bogoh kayak gitu teh ya haji abong jelema budeuk kumaha kadenge na teh si eta teh Hawar-hawar kadengana teh. kumaha kadengena sia teu naon jadi pamimpin awewe oge teu naon Jadi masalah. ku agama oge teu dicarek nu dicarek teh ulah jadi imam dina salat Eta nya dicarek. eta teu kenging ai mimpin negara mimpin daerah sapanjang jadi ahli nama sok pake sabab naon lamun nitah kudu ka ahlina lamun nitah lain ka ahlina tunggu karuksakanana nyaho tunggu gawat darurat lain ampun Eta ku diasokeun wae Rudi. kitu nu matak sok urang salaku ais pangampi salaku rahayat di negara teh urang sami-sami bajuang ngabantos anu pahaka greganana nya kumaha sia we nu matak teh oge wing anak dua hayang jadi dokter Wah, bagja. nyaho situ mah sia we dua nah sia nyebutkeun tilu tuh kan lieur si ajig mah dua pun anak teh nu hiji nembe Yuswa nu kahiji teh nembe Yuswa 5 tahun nu kadua mah nembe tamat SMA nya terbudek teh bodoh nu kahiji beureuh tamat SMA nu kadua 5 tahun Karek kayak gitu, narek kok. pamagat duanana jaji katambahan anak kucing hiji tilu teh nya cita-citana pala jadi dokter nu hiji dokter gigi nu hiji dokter THT pas THT mata celisia korekan goblok celisia korekan pas dokter anak jadi dokter THT mah lalaki dua anak disunatan ngiringan sunatan masal sareng ibu hajah Yosha sia teh diuk kali di sia teh diuk kali ngocoblak wae sia teh astagfirullahaladzim teh naon aya saja ngeugeuh aing doraka sia ngajak merkosa ibu hajah foto teh kenging teh astagfirullahaladzim Boga iman ya tah. Hayang dicarek. jelema iman ilmu jelema soleha main merkosa wae teu kenging sajen oge teu kenging nah saha teh merkosa nah saha nu kudu merkosa sia di kebon buah cenah nah iya tah sia teh jauh tina agama Tara salat, tara ka masjid. tara salat tara ka masjid nu matak di dieu sok deketan kaum ulama para santri santriwati eta teh pewaris Kangjeng Nabi deketkeun jeung agama sok cing daek ibadah di antarana ibadah teh salat Salat eta nu utamana. pan aqimu salat adegkeun salat adegkeun salat lain adegkeun tawar sia ampun kuat karame sorangan adegkeun salat ya Gustinya tuh cek Gusti ge heueuh cenah teu ngomong sapi mun nya salat teh di antarana teh aya 5 salat subuh salat lohor salat asyar maghrib isya salat subuh sabar rakaat salah 2 bermikir 2 sama kakak 7 cina 2
Aji nepi ka kabina-bina deui. Lohor sabaraha? Opat we sia mah. Opat. Pacek aing ge kitu. Sanes 8 opat. Asyar 17. Oh, bener. Tuh, aing 17 bener. Leres opat. Maghrib 3, Isya 4, sok pake. Sapoe sapenting teh 17 rokaat sia mah. Rokaat. Lain rokaya. Ya lain teh. 17 rokaat sok pake eta teh pikeun kadali urang dina hate ame teu ngajieun kamungkaran. Eta teh pangenyet teh dina hate teh. Heeh nya Pangenyet lain pangenton. anjing kumaha sampe goblok si teh. Jelema doraka kumaha sia we lieur. Teu bisa diajak padami sia mah. Lamun kontrakan sabaraha babulana nah caina di luar atawa di jero pekera jawab ka abdi hoyong terang abdi hoyong kepo hayang ngaliput ka itu kangge konten yo anjing awas nu gelo Asia aing maneh doraka setenu ada di teungeul. Naon si Jonu ada nge-rap goblok. Yon abdi mah hanya mengembangkan bakat sanajan bakat butuh gede. Eta mah ros nepi ka kitu. Kol-kolah nasae hebat naosna. Al-Fatihah eta teh. Ngaoskeun Al-Fatihah. Uluh. Hebat. Nyage papakaian siga nu gelo oge. Hebat urutan tadi batur maneh sok naon ngomongkeun merkosa batur. Anjing kumaha karep bae sia mah. Yo aya naon? Diuk. Diuk. Aya naon dititah hubungan tuh. Yo nyanggakeun sembah pangabaktos kahunjung tulungan yo. Diterima. Aya naon yo? Anan juga dikode. Ran, yuk ulah. Yo, siap yo. Abdi bade diuk di dia. Kita embung ngobrol jeung maneh kabehanana goreng patut. Ganeng sia. Hebat pisan ngaosna. Adan Madinah nu dipakena teh. Si Ajib jauh Asia. Kumaha dedenganan ada utekna teh. Ampun. Ngahatur ke sama pangabaktos kan. Sedeh. Diterima. Aya naon teh? Ganeng. Nah, mana kami. Abdi mah ngan hayang jadi prajurit tegas, Bran. Kopral Bram gitu. Yuk. Siap. Yo. Naon anjing ari sete? Joget cai baju. Aku sia. Naon? Saha nu merkosa ucing aing? Deuing anjing Sia. Ucing aing nepi ka utah-utahan. Ambil bunda ucing. Ngomong sia.
nyaho aji gadok aing lamun teh pangi jeung anu mayang merkosana wadir wae Surabadina eta Surabadina nepi ka kasilep ku sorang manehanana sia lain nyaho maneh lain hei gua ngajawab kunaon budek pake cegeun we ceulina da ame kaluar kokotorna teh wadir gitu tadi kayaknya celi ai eta teh papakean naon da teh tentara ohansip jadi bener-bener kopral happy aing tengenah naon pokona aya nu panggih jeung anu merkosa ucing aing ayan ku aing bayaran kumaha wadir ku aing Surabadilna Hah? Surabadilna lirah kasar aing saya diharapkan batur sileh hareupeun batur sil bahan mana elap lagi masing naon ari eta hansip terek ngajaga anu hajat tantara Asia tantara oh di mana hajatna ajik masih we lieur geuning teu mawa dreum biasana mah hansip jeung dreum